Musibah kecelakaan lalu lintas karandapan di Jalan Raya Sumedang, Bandung anu pernahna di jalur Cadas Pangeran, Kabupaten Sumedang. Truk nungangkut batu bara tiporos di jalan utama tur meh-mehan nimpa imah warga. Dina roangan mah supirna tunduh tepi ka teu bisa ngadalikeun lajuna truk. Musibah kecelakaan lalu lintas karandapan di jalur Cadas Pangeran anu pernahna di Kampung Singkup, Desa Ciherang, Kecamatan Sumedang Selatan, Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat, poe Rebo 8 Juli 2020. Kronologisna, eta kacilakaan teh karandapan jam 5 Januari. Eta truk anu ngangkut batu bara teh murut ti Cirebon anu ngajug-jug ka Bandungkeun. Nalika nincak jalur Cadas Pangeran, eta supir dierong tunduh tapi ka teu bisa ngadalikeun lajuna truk anu antukna ti poros kalungkawing anu jangkungna leuwih ti 10 meter turta meh-mehan nimpah salah saiji imah warga anu pas di handapeunana. Anu boga eta imah Zaini Rahmat ngeceskeun nalika eta kajadian dirina keur memejehna sare tepi ka kagereuhkeun ku sora anu ngaguruh anu dina eronganana mah mangrupa tangkal anu rungkad. Nalika dititenan horeng truk hiji anu nomor polisina D8057BA ngajugrug di buruan imahna. Eta truk teh ditumpakan ku supir, pamajikan anak jeung anakna duaan. Eta musibah teh ngabalukarkeun salah saurang anak supir kungsi mental kaluar tina truk tepi ka nandangan tatu dina bagian leungeuna. Kalau untuk sopir sama penumpangnya gimana, Kang? Alhamdulillah selamat, enggak ada apa-apa. Kabarnya satu keluarga, Om? Ya, anak istrinya satu, ya? Satu keluarga. Kondisinya gimana, Kang? Pas kejadian luka-luka atau gimana? Cuma anak yang umur 5 tahun yang luka-luka sedikit, yang lainnya udah selamat. Enggak ada luka-luka atau enggak ada. Sajeroning itu petugas kepolisian anu datang ke lokasi kejadian langsung ngumpulkeun data keur maluruh kronologis kejadianana. Diki Guntara, Bandung TV.